falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun. Ini fa amma ikana minal muqarrabin. Ulang sih ya. Fa amma ikana minal muqarrabin farauhu wa rayhanun wa jannatun wa amma ikana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Terakhir wa amma ikana minal muqarrabin adallin. Dan muqarrabin ini surat Fatihah. Dan salah satu beda nabi jeung nalangsa cenah ari bingung mah hiji hal anu bakal kasanghareupan ari nalangsa mah ku hal pada belan anu atos mangga eta mah bener teh ari nalangsa mah kudu atos bisa nalangsa teh pada belan anu geus lah kitu lah atos upami namanya nalangsa anu banget nalangsa yang upami ditinggal ku keluarga pan atos dan ari nalangsa mah kumatos upami gaduh harapan pika hareupeun sama tuh bingung teuing urang tadi teh hebet tapi cek di dieu mah hajanun daimun wa mahobade disae non margina biasana di mana ke aya kabingung kasusah sok ingat ka Allah biasanya gitu di mana-mana orang menang kabingung menang kasusah rada ingat ka Allah leungit we kabingung biasana sok biasanya gitu biasa nya contoh tidak kita jong tidak dilahi ana lah biasana kamawi ada pengen di mana urang teh hatosna kana langsa kabingung eta kakasih Allah sok diuningakeun bilih pajarkeun Allah teu adil bilih pajarkeun Allah tega salerosna ujian Allah ka urang teu beda jeung upami urang boga budak resikeun heuti ciwit tajir ciwit aja lain ciwit geuleuh ciwit gemes we resep keur nyooh hiji perkara direbut teh buat cerik atuh cerik jadi kayak perumpamaan tapi teh pada kumaha jalmina wajar urang ina keur sehat dicopot kasehatanna tah teh lamun merengesna teh cenah eta teh sepeun ngan urang sok korean itu kira langkungna tapi hajanun teh pangna saya lamun urang sobat insyaallah walaupun mutasilun disarengan ku nalangsa oge nalangsa disarengan ku rasa sieun kami urang apa sebab ciri jadi aya ilmuan itu seueun ya Quran mah innama yahsallaha min ibadihi ulama pastina jalusian ku Allah teh hanya nu boga ilmu ai boga ilmu mah biar hasil ilmu mah ya pengen buka ari bangsa ibu-ibu bere nalangsa cengeng urang asal tega Allah
Ruya diriwayatkeun naon anahu saira Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qala ngadawu saha Kangjeng Nabi. Ruya anahu ya kalabat anu wajib dibaca patah sakedik di mana-mana anak nempat dina tempat masdar wajib dibaca patah. Takruya anahu tempat masdar disimpulkeun di tempat fa'il, naibul fa'il, di tempat maf'ul ulah dibaca inna wa hamzah inna tahrisa di masdar itu. Nah, apa masuk nomor ieu upami hamzah anak teh kedah ta'wil masdar. Masdar sekarang susah. Naon dawuh Nabi anu maha benar. La ta'lamuna ma lakum indallah la ahbabtum an tadadu faqatan wa hajatan. Hartosna la ta'lamuna lamun mah nyaraho aranjeun kabeh makana perkara. Alatap lakum pikeun aranjeun kabeh indallahi di Gusti Allah. La ahbabtum tang tumika cinta aranjeun kabeh anta jedadu tang tumika resep aranjeun kabeh anta jedadu tina yen tamah-tamah aranjeun kabeh pakotan teh tiasa atosna kana balik pakotan wahajatan sareng butuh tentu bakal resep kembali ka Allah butuh ka Allah. Lamun urang yakin hanya talamun teh rahmat karena rahmat Allah anu aya di Allah. Upami ayeuna di dunya kira-kira rezeki sehat ayo ujung nama pintu rahmat Allah tidak surga. Lamun urang apa karena rahmat Allah anu ujungna pintu surga insyaallah urang bakal hayang resep tamah-tamah atasna kembali na ka Allah. Balik na ka Allah. Itu maksudnya balik ke resep ibadah ka Allah. Kirang langkung dibandingkeun jeung anu ayeuna urang diumbul-umbuh naon bae urang resep kana pagawean. Hasilna naon bae dibandingkeun jeung anu aya di Allah. Alus keneh nu aya di Allah. Di dinya cenah bakal urang aya satan. Ya mungkin tapi dengan maratos terbutuh ayeuna ge maka bina-bina teuing. Malah kawas apa kadang kali ya gitu. Terus cuma teh mah antara setengah 11 balik dari lohor cantor lohor pergina urang gitu ya pergina urang gitu budina basur orang mana ada batas lebih ka lohor dari na urang pemain menganana dah aya panasaran kan ke ka lohor itu bahkan supaya tambah nanti tas lohor kayak gila ya kayak contoh kita pembatur apa we gitu beneran cek buat wah anjing anu gitu yang saja bina pada melah sahlu hariwat kenana begitu rawahu ngariwayatkeun kana hadis saha at-Tirmidzi Syekh Tirmidzi beri ai surga teh malah aya neraka di panjang tiga mangar itu kira langkung penghasilan di sawah mah sakitu penghasilan dia di jongkok mah gitu penghasilan di kantor mah tapi anu aya di Allah rahmat Allah wah ayeuna ada Allah majani anu atas teh ya ibna adam tafarrug li ibadati amla qalbaka yada qalbaka dinan wa yada rijlan wa yada karikon. Jadi orang seperti balik lamun urang teh mentingkeun ibadah ka Allah. Da Allah teh bakal mere rasa beunghar ka jeung tangan urang maka dipasiadi. Agama sok dibalik alasan teh dina sawah itu. Di kantor di jongkok. Padahal orang cuma berupaya belum tentu. Itulah kalkul itu terus gitu maksudnya.
Mangga tapi rapatna lain kampung eta pemahaman pemahaman. Saterasna waruwiasa riwayatkeun naon anahu sayana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kafa bil mar'i ilman ayah sallaha wa kafa bil mar'i jahlan ayu jaba bi nafsihi. Dawa Rasul kafa bil mar'i cukup ke jalma naonana ilman ilmuna tong loba-loba cukup bil mar'i ke jalma naonana ilman ilmuna ayah sa yen sieun saha jalma Allah aku Gusti Allah kok sieun ku neraka sieun teu meunang rahmat Allah cukup boga ilmu rasa kasih sieun katungkul teh upama jeung hajat wakafa bil mar'i jahlan wakafa jeung aduh pohara cukup naik saha bil mar'i jalma naonana jahlan da kafa teh kitu nah wakafa billahi wakafa sok aduh pohara nyukupanana teh atosna kafa aduh pohara nyukupanana wakafa billahi wakilan saha bil mar'i jalma naonana jahlan bodoh cukup jalma dari jalma bodoh sok saja teu ngaku ayu jaba yen ujub sahaja binafsihi ku awak saja dan boga rasa ujub asa pangna mudah-mudahan dihilangkan kehendak apa bujang-bujang kahidap kan batin kabar budak buah-buahan apa budak tapi ayah dihapikeun nyombongkeun diri teh aya anggapan urang saling menghormati saling menghargai ka peratas keluar tina sombong jadi lamun jalma cukup cenah ilmu anu mataksieun ku Allah nah sagala rupiah rawahu ngariwayatkeun saha Bayhaqi Imam Bayhaqi waruya jeung diriwayatkeun naon anahu sayana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma yadkhulul jannata ayyarjuha wa inna ma yajtanibun nar ma yakhafuha artosna inna ma yadkhul pastina asup al jannata ka surga inna ma esok disebut ada tu hasri pang saha manjalma yarjuha anu ngarep-ngarep saha jalma kana surga. Ulah ngarep-ngarepna aya ku amal insyaallah. Ku rahmat Allah ujungna mah. Aya kieu teh kumaha ngararapkeun. Sabab upami urang ku rahmat Allah tuntuna ka surga. Ngamarhina aya kieu. Amalia urang di awal balik bikin kai hayat. Lamun ayeuna dianggo ngaradakan nikmat anu di dunia mah cukup itu boro-boro hayang surga ku nikmat di dunia oge geus moal mata kasup ka surga teh ku rahmat da ku amalia mah entong-entong urang hayang dilebetkeun ka surga ku dipake ngaradangan mensyukuri nikmat di dunia oge nikmat segala rupiah maka aku rahmat Allah banyak itu di atas karena pun Allah janji sama janji Allah mau di mana mau saya bakal dikasih surga ke di janji dan nikmat itu terutama amutan ya ari baheula bahasa teh kapaehan kapiuhan ari ayeuna mah namanya ayeuna mah pingsan aya baheula kapiuhan teh kapaehan teh bisa nanam teh apa dinanam kata kapaehan geus ieu kok kapaehnya tapi mudah-mudahan kita maksudnya
hayang mereka surga. Cara naon? Insyaallah rahmat Allah putraan. Wa inna ma yantanibu jeung pastina ngajauhan sahaja ma annaro kana neraka. Apa inna ma pasti ngajauhan annaro kana neraka. Sahaman jalma ya khofuha anu sieun sahaja ma ku neraka naudzubillah. Apa mengabayangkeun sampai bayangkeun kana mah eta sieun wae duja di jero gunung gitu nyebrulkeun bakat ku panas nyebrulkeun materi anak yang jero gunung jeung cenah kapungkur aya nu namanya teh Danau Toba atawa gitu naon itu misahkeun antawis Sumatera jeung Jakarta ini Danau Toba kan Danau Toba di lekat Rakatau nya Rakatau ya nu di itu di Jakarta dipikeun ka kitu nyembur komo neraka jeung wa kuduhanna suwari suluhna neraka wi kudana urang salamet ya ngan lamun salamet lebihan ari cara lebihan aya nu mata asup ka neraka teh nyiksa ucing komo nyiksa pamajikan daholati muraatun naro pihirotin contoh pi sababia pi teh panaya pi dosia aya pi sababia dakholat timroatun nar dakholat asub sa imroatun awewe annaro kana pihirotin lain dina ucing dina sabab pi sababia dakholat timroatun naro pihirotin mula-mula laki dia sautingnya sami bae jadi dan saya kajian yang umum orang sintiasa saya ke makhluk kemarian ya saya ulah sokol bangan anak makhluk sokol itu rabutan hasil ulah bisa keluar ulah kawas ulah tiga ngalapat sebab dengan anak mah cidar menau dina ayatna innallaha la yastahi ayyatriba masalam ma ba'd qala jam teh iman naon naonan Allah ge deui naonan jeung deui lu padahal eta tukang obat nyamuk balik aya ketombe tukang sampo balik ulah nganana contoh dengan anak hati dong ya dalam mengingat hati anak pun tak cari ya makanya contoh nah lagi labu buah tangkana letik buah na gede adik caringin tangkana gede buah letik adik peluk ke buah caringin kana irung alhamdulillah pun sagede labu ya kan itu jadi ayah hikmah tadi mah teu kapikir mereka tinggal mah irung ini katingan pan alhamdulillah tak ulangan wa inna ma yarhamu jeung pastinanya asaha Allahu Gusti Allah man kajal yarhamu anu boga kaya asaha paling hesenya kanu teh pengertian kanu teh perhatian bager kanu mah ya rada hesengan urang kudu bisa upami bager kanu teu bager 1-0 bager kanu bager mah sama draw ya olehnya kasahabat mudah-mudahan insyaallah kita pengen tina nu karimah mudah-mudahan terusna ikan di Madinah nalangsa sakedik pengen di mana nalangsa sok ingat ka Allah jarang anu bunga ingatna saperti anu keun boga kana duha dae tahajud dae kumaha geus dilaksanakeun duha di hoream tahajud tuh
takdik deui puasa disu sareng ari anu kagenepna anu mantap darajatnya dari darajat muqarrabin sareng bakal meunang martabat darajat muttaqin ya tajahdun ripuh ieu mah jahdun aya masaqatun tegasna ripuh da imun anu langgeng ma'ahu etap sarta jahdun daimun badanun mutawadiun ari badan mutawadi maksudna tawab jadi juhud teh jadi mah pipuh tong aral tas sawah budak ceuring jabatan aya sangu nyangu we kitu upami wah cai naeur kudu atoh dari rohanan gejero tasapu malah lagi itu bentana jadi ulah hayang senang ulah peuyeun atuh di sawah cik di imah mah jadi bentan sulit jadi pikir meraktekeun nama insyaallah orang supaya senang kita tidak hati-hatosan juhud atasnya anu langgeng ai juhud ai jahada mahmun kuje juhud aya jahada majim hada hatosna teh sieun aya nyewa oi jahada jim he da nyewa aya dina maman jahada ujuba sholati alaihi dina mukarram jahada majim he da nyewa unzahada zahada atosna hati-hati jahada majim eta mah atosna ripuh atosna mah atosna mampu mikul karipuh jadi beda saeutik ke soranana mah udah hampir sami tapi benten makna upami juhud mah sakali kitu bihan aya jadul lil mi'ad hakna hudalidin dalna dawamun ala taati juhud zaina zadul lil mi'ad atau sanu juhud mah sok resep amal bawawi balik eta tina zuhud zadul lil mi'ad ari hakna hudalidin sok daek nuduhkeun kana kasayan kana agama hakna aidana teh dawamun ala taat tina zuhud hiji deui zuhud zaina tarku zina atau satara resep digilingan hakna tarkul hawa tara ngalaju hawa nafsu aidana tarku dunya dengan aya sama makna tina zuhud tarku zina tarkul hawa tarku dunya tarku zina tarkul hawa tarku dunya dan nazahada zuhud tarku zina tarkul hawa tarku dunya lah restai simpanai dunya teh untuk ngalangan kan ibadah malai dunya jadi tarku zina matala robat resep tinggi tadi itu jadul limiat atau sosok resep berbekalan kebiasaan zaina zadul limiat hakna hudalidi baik sudah dulu membedakan hukum aturan dana dawamun ala ta'at juhud dia mah hatosna ripuh sifat-sifat anu takwa sirina ripuh sibuk ruya diriwayatkeun naon anahu sanyana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu wa jalisul masakin takunu min kibari ahlillah wa tahruju minal kibri tawadhu kedah tawadhu arane kabeh rendah hati rendah diri mangga dina jembar dada
halus kudu aku jeung agama tawadhu kudu tawadhu arajeun kabeh wajah bisu jeung kudu dariuk arajeun kabeh al-masakina ka pirang-pirang miskin takunu mangka bakal kabuktian arajeun kabeh eta tetep min ibadi ahlillah tina mulia-mulia na ahli bisau sabab sok aya nu gengsi hidup etanya jeung miskin gengsi Allah untungna itu cuma masak jadi tambah duit gitu tapi salasna seueur sababaraha hadis anu narangkeun yen lamun resep ka nabi kudu resep ka pakih lamun urang gede jeung miskin urang bakal aya leuwihna insyaallah takunu min kibari ahlillah wa tahruju jeung kudu kaluar arajeun kabeh yana kubri yana kubri dan sawari setengah 11 itu ya panjang insyaallah ya Bapak kata mudah-mudahan kurang biasa ngararapkeun anak kang desa di dinten desa di dinten insyaallah pergi dalam mulai para nangis Maria yang kedah sieun kumaha teh lain ngalamun rohi sambil wala tajada kilal mauti padisian hudalalun lupoho kana maut bakal sesat tapi ngalain ngalamun lain tambah giat tambah kreatif Bismillahirrahmanirrahim jadi penten taklim dan ye ngalempeng tekad urang halaman sabaraha saya cek ulah nama ila anak abawaihi mustaqna urang mah wakina tan sibulisna geuning ila anak abawahu ulah dirobah kana HP ulah dirobah ulah jadi ila anak abawaihi salah itu HP sebab dawuhan Nabi itu kantun ngakurkeun jeung munahu naon bae akurna sabab isim tasniah ke nasab cek sapari mah lain ku iya ku alif gitu cek bisin kurang cek rupana isim tasniah ku alif ke nasabna ku alif tak bisa we ngajaran isim tasniah mah rupa ku alif jaidah ipan ke nasab jaidah ini ku nah bijaidah ini kita ila anna abawahu ulah yang sama teh ila anna abawaihi kita dawuh wa al hadis kudu maca anjeun kana hadis luqalu diucapkeun bil hikmati dina kitab al hikmah bil parisiati ku bangsa Paris kita pada kan bahasa Paris tepatos apa tepatos apa ya bil parisiati ku bangsa Paris itu Parisian ya di Itali ya robat bat tarbud itu marobat
bihaqidati baqilah husoman. Itu mah hati cewek ya Pak. Bahasa Paris namanya. Ya roban batar bud itu mah roban bihaqidati baqilah husoman. Kurang langkung wae heula. Punten. Insyaallah mun payun. Naon bahasa Paris nu disunat. Wakila we tina wakila. Punten eta. Perbatasan apa teh aya tasrifanana dari bahasa Paris. Nah, contoh saya jadi namatan. Insyaallah. Wakila sareng disawurkeun in kunta takdir ilma min ahlihi aw syahidan yuhbaru an qaibin nu hartosna in kunta lamun kabuktian anjeun eta tabdi nuprih anjeun al ilma kalian min ahlihi ti ahlina ilmu aw syahidan atawa anu nyaksian yuhbaru anu ngabejakeun sahnyaksian an goibin tina anu goib pak tabir maka kudu ngarap cukup anjeun ngarap ibarat anjeun ngarap contoh anjeun al ardo kana bumi kana taneuh di asma'iha ku pirang-pirang ngaranna taneuh wa tabir jeung kudu ngarap contoh ngarap pitutur anjeun asohiba kanu ngarejeungan bisohibi tapi asohiba non asohiba kanu ngarejeungan bisohibi kanu direjeungan anu maksudna jeung ilmu itu beda seperti sifatan anu maksudna kurang pintar mual ayah hasil eta tadi kecuali memelihara eta tadi kirang aku gitu mual hasil eta ilmu kecuali urang atosna hormat takdim kana boga ilmu kali deui takdim hari eta barokah benten sakeudeui deui urang teraskeun eta mah sekedar Pasrun hari kaji pasar kita dimil ilmi dina ngagukeun ilmu wa ahlihi sareng ahlina ilmu ilam kanyahokeun ku anjeun bi anna talibal ilmi kalawan sanyana anu milari ilmu eta layanalu wal meunang saha anu milari ilmu saha al ilma kana ilmu walayan tapi'u jeung mual mangpa ngalap mangpa sahajalma bihi kana ilmu illa bika dimil ilmi kajaba kalawan ngagungkeunana kana ilmu wa ahlihi sareng ahlina ilmu wa ta'dimil ustazi jeung ngagungkeunana guru ngahormat wa tauqihi jeung tegasna ngahormatna ilmu teh mah atas mutarodid ya kita dintesan tauqid desa bisa tahdid ya benten ulama ilmu agama mah benten ya. Jadi manfaatna ilmu teh pada lami naosna bae sakedap tapi sok jadi syarat kedah laminnya waktu di zaman seueur kisah-kisah anu nerangkeun takdim kana ilmu takdim ka ahlihi jadi barokah manfaat ya samalihan aya dongeng apa tipa dengan Muhyiddin almarhum di Pangkalan Cikonang kan itu almarhum ya mohon dengan Muhyiddin aya di Jawa dan aya pasantren Ciwadus pasantren namanya pasantren Ciwadus ai PT asana mari Wadus teh doma yang di waktu saya kiai teh naosi di tempat ku guru teh di piwaran ngangon doma we
enjing-enjing dan Yesus ke daerahnya sagabarna adi beres kamu kuy gara mungkus sami bekal aman doma ngan kitu jeung kitu ya dong adi ngan hidin da di Jawa cenah ieu mah bener barokah manfaat bahkan teh adi ngan jam-jam teh mati hirum itu jadi ngahidmat ka guru mah sabisa nyokotan ilmu hese ngati jadinya cariosna cenah meunang sabarat tahu teh nganukur nanguan domba lajeun ngaos nurutan we cenah da capek nya cariosna dina hiji waktu punten kula wargana sareng raos geus lila ka dina di sekolah geus bejeuna kawin ukim dipaparkeun we paparkeun deh ida bolehnya teh dah itu dong ambil pakai orang boleh hitam tadi nama mobil kena boleh hitam tadi dari PT ulih kali itu jadi kerasa kedengarannya si wedus saya masihan wakaf anu kita mah dongeng dengan Muhyiddin hari 3 itu dia orang dongeng hari jalan itu zaman di ada di pasar teh sami itu menaukeun eta mah sawah kita ridho menaukeun ka sawah umur teh ka mamang aku buat seblok itu sepat di bawah mah ya bajengan di bawah ngari ku apa itu ngabri namanya ka seblok terus cai panas ieu aman lah apa kabur ngarari ka ditu ka sepat nah cariosna eta pun dijahkeun bakal bersih pasti bapak-bapak nah kamu di warang rumah santai lah tadi itu dia bawa surat nah namun des bebenangan saya buru-buru balik saya angkat kayak di tempat anu di maksa kubur siap di nami pasar dan pasar nah kata sini tema santai di pasar Cimangguk santai Cimangguk saya senang angkat dari nasi dipasipin ya dulu oh senang naos saya sekali naos saya batin narurutan dari sana dari kerja itu narurutan kemudian kiai nanti ada kesal duka kesal walau ditinggal jangan bu paredo ku panah kolkok buat kamu lakukan eka aku tadi teh lakukan anu pindah tewak we cek aja nang harus bebenangan kudu wis harus meunang di panangko ya mana kisahnya kayak kisahnya nya cari nang wis terus kukian itu cari suwi ya mohon permios wae terus kayak gini itu panjang lebar dan matosna guru berusaha dulu binara apa insyaallah ngajar sawi bapak kena dikersakakeun aya kohol jeung bedu di meuli takol pada panako di anggeuna kohol jeung bedu di atas sadesa teh kapupi dia nyalangkeun pisan ilmu jadi bisa itu dongeng kiai bener nama dia mah tak iman kana anak ilmu itu kan terus almarhum itu benar barokah barokah kan udah dewa sih kayak nama rakan tuh barokah mudah manfaat gitu dan syarat ambil hari ya wakil sekali ini kila disaurkan ma wasola man wasola ilang dua itu nanti kan gue hidupnya doanya tiapa ma wasola man wasola ila bil hurman wa masaqata man saqata ila bitarkil atas ma wasola muan bisa manjal
mawasola wan pisah jalan saha manjang wasola anu pisah jalan ila bihurmati kajabati wa masa foto jeung moal murad manggugur saha manjalma sapoto anu gugur saha murad dibalik ila bitarkil hormat kajabati sabab tinggalna hormat wa ta'dil hormat yang ngarupakeun tawasul bikin laksana dina kena kalimat saja dari sih para punten meninggal dina tangis yang murid kekini nikah di istri anu kantos di kahoyong guru pemerintah pendidikan anu kita hoyong guru tekeni dina adab politik kemudian pendidikan lebih koyong yang itu saya kata ayah santi dia baru bilang itu kita tuh santi apa yang nama sekali kan saya tahu penasaran apa deh apa ya kata ya ayah parumas di orang Mataram. Akhirnya kami assalamualaikum di payuran bumi teh. Terus itu sila. Nah emang di itu memastikan takdim ke guru teh seperti ikhlas. Di orang Mataram. Yang esok mereka mau bentuk. Asalnya kamu orang itu atasnya nanti atasan ke sapar kelas itu. Kelas orang lain itu biasa. Banget dengan udah baru saya apa mah biasa lain itu maksa digunakan itu biasa lain di pura dari anak itu orang nanti karena motor apa itu di tukangan jadi dari orang lain punya apa sampai jelas ini jelasnya pas itu kan ada bingungan pas di tukangan apa karena dengan ojek semuanya dihadap Bismillahirrahmanirrahim. Halaman berapa? 189. Ayat dina Al-Quran anu hubungan dengan sholat kemudian kenal hikmahna utlu ma uliya ilaika minal kitab wa aqimis sholat inna sholata tanha anil fahsya wal munkar utlu ma uliya ilaika minal kitab wa aqimis sholat utlu ma uliya ilaika minal kitab wa aqimis sholat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar hijrah utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis sholat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar utlu kudu baca ke ku ayeuna utlu kudu maca ayeuna kana perkara tegasna Al-Qur'an uhiya al-wahyukeun naon Al-Qur'an ilaika ka ayeuna utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis sholat inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar inna sholata sa'ina sholat eta tanha desa anil fahsya'i
cuma pinter hikmah di sholat. Beri supaya naonan sholat dua ayat anu hubungan jeung sholat. Qala Allahu inni ma'akum. No atas teh qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus shalah wa ataitumuz zakah. Cuma asbabun nuzulna sholat bakal jadi sabab lungsurna pertolongan Allah tina ancaman makhluk Jadi manakala Nabi serta para sahabat, para tentara diancam ku jalma kafir, jadi pandanganna teh ditahan. Karena mereka ngonyok teu bisa, mereka nunggu teu bisa, mereka bedir teu bisa. Jadi supaya nanaonan soal lukatilu wa aqimis sholata lidzikri ya lukatilu anu laksanakeun sholat pikeun mengingatkan ingat ka Allah sareng hikmah mata ngadatangkeun katenangan aya wasta'inu bisabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin wasta'inu jeung kudu marenta tulung aranjeun kabeh hiji bisabri kana sabar wassolati sholat seterusnya amin baik inna sholata inna wa innaha lakabiratun illa 'alal Muhammad ciri-ciri khusyuk jadi dia mah alladzina yadulluna annahum mulaqu rabbihim ciri-ciri khusyuk alladzina yadulluna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un itu jadi ciri-ciri khusyuk dia mah ai definisi khusyuk dina sulam munajat sukun wal aqdoi wa hudurul qalbi wa tadabbur dzikri eta ciri khusyuk sukunul aqdoi wa hudurul qalbi wa tadabbur dzikri eta ciri-ciri khusyuk ciri kaya mana alus lamun orang latihan khusyuk latihan ulah sabab aya sia latihan poli tarik komentar latihan salat usulnya kumanya mungkin latihan sholat usul urang latihan jadi contohan ku imamna teh taman nembe ciri usul anu pandangan jami anu berat nama teu bisa dilatih mah iwati kudawan istiqomah anu sehari-hari apa tuhur aya onangan yuk cenah urang latihan sholat usul teu datang seuneu momentar itu kena latihan poli itu dikomentari latihan sholat khusyuk dengan catatan hiji urah tataros dua kudu mawa bekal kudu kuping dina ondang apa jahat jadi jadi mana anu khusyuk teh alladzina yadulluna annahum mulaqu rabbihim anu boga sangka urang bakal menghadapi lagi timiti hate ucap teh mula kurbakan ngadeus ka ai cek nah dina sulam munajat mah sukunul aqdoi aran khusyuk wa hudurul qalbi wa tadabbur dzikri sukunul aqdoi cicingna sakabeh anggahota manakala kesel manakala aya kanyeri ateu diam ya ieu ujian ya maka wasna insyaallah insyaallah i'ado iman seterusnya wa hudurul qalbi jadi hadirna hate ingat kana rakaat ingat kana ruku rakaat kasabaraha ingat sunat rukun sunat abad sunat hayat eta hadir nabi anu terakhir wa tadabbur dzikri itu salam di sholat pada guru dikir jadi dikir sholat teh bacaan sholat diingat-ingat hati
dimiki lapatna jeung mata ieu peten ngan hadena khusyuk mah hukumna sunah lamun jadi rukun malah urang sabaraha kali batal salat ingat kapaculeun batal eta penten anu dari salat masami teh tika mitsapina sulam munajat dina sulam riyad seueur ilmu salat jadi simpelkeun aya penten gugur kewajiban aya oge ciri-ciri salat anu jadi jeung salat diterima eta mah teu bisa diakui yang teu bisa dibebener lamun jamaah apa nya kumaha mun hayang khusyuk harus teu naon ilmu ya kumaha cing jawaban sesah eta mun teori itu rukun qauliyah amaliyah sunat abad sunat ayat bisa diteruskeun ari nyebutkeun hayang khusyuk mah apa ya teu bisa ngajawab nah sababna khusyuk minta eta mah aya irtibatna nyamuna jeung hate ari hate teh pan beda-beda hate teh kahayang pan kahayang apa jeung kahayang hidup beda kasusah apa jeung kasusah hidup beda tapi penten dina salat sok sapina atos ya dina riyad atos ayeuna dina takrib nah namanya teh 180 faslun Bismillahirrahmanirrahim faslun hari ieu sahiji pasal bila auqati anu retep dina mertelakeun pirang-pirang waktu anu atos sabada faslun sabab nakiro sabada nakiro biasana sok jadi sifat lamun jumlah sifat jumlah sabada isi marifat wajib jadi hal mata bil auqati anu tetep dina mertelakeun pirang-pirang waktu alati anu tukrohu anu dimakruhkeun naon as-shalatu salat piha dina anu asal tegasna waktu tahriman karawan makruh tahrim sama seperti perkara anu tetep di raudhati dina kitab ar-raudhah aya ulun ngawas ar-raudhah raudhah saripah ayanya patamanan asana raudhah wa syarih muhadzabi jeung syarah kitab al-muhadzab punah ieu wa tanjihan jeung makruh tanjih kama seperti perkara anu tetep ditahqiqi dina kitab at-tahqiq wa syarhil muhadzabi jeung syarah kitab al-muhadzab bi nawaqidil wudu'i dina mertelakeun pirang-pirang anu ngabatalkeun kana wudu wa hum satu auqatin sareng ari 5 pirang-pirang waktu etala yusola ulah disolatan piha dina pirang-pirang waktu naon illa sholatun kajaba sholat laha eta tetep kana sholat sababun ari sabab imam mutaqaddimun naha anu tiheula kalfa itati seperti anu porot au muqay kodok masalah paitah au muqarilun atawa anu ngarejeungan kasolatil kusufi seperti sholat gerhana wal istisqa jeung sholat sunat istisqa jeung sholat sunat istisqa ini di antara waktos yang sakulan arba siang bahwa wengi terutama al-yaum atosna al-yaum teh atosna dorob lapatna atosna dorob teh wadah kangge pangembut-ngembutna enten rek siang naon ayeuna poe ahad ngarupakeun wadah mun penting alai enten
waktu teh aya waktu anu sae dia ibadahna bahkan aya anu alus ku teu dipake ibadahna tapi secara khusus kana salat pintosan we yang ngaku amaliah anu sanes gitu. Jadi salat aya cek dina sapina mah sami-sami lain makruh watahun masalah haram langsung dirasapina haram salat dina waktu cek sapina mah langsung haram aya dieu mah hukumna teh makruh tahrim dina kitab Raudhah jeung kitab Syarah Al-Muhaddats cek dia cenah makruh tanbih. Jadi waktu teh aya waktu haram teh alus teh salat. Teh salat teh menang ganjaran udah haram. Da makruh. Jadi aya waktu anu alus dipakai ibadahna, aya waktu anu alus ku teu dipake ibadahna. Mun ibadah teh mah bisa, mun salat teh mah dina eta waktu dosa. Tapi baikkan ibadahna panisan. Terus selawat, tasbih, saja bisa. Palawalu mangkaya nukahiji minal omsati lima eta as-salatu salat alati la sababa daya sabab eta nuti laha kana salat ida puilat dimana digawe lawan salat ba'da salat di subuh dina santas salat subuh ya ari waya sabab atosnya ai paitah mah kodo ai kodo mah teu aya waktu anu haram ya terutami anu teu salatna teu aya kudu syarat sare teu pohon teu tah eta mah wajib di mana-mana ingat nu pohon di mana-mana nyaring nu sare biasa eta kedah kudu beres dawuh nabina mana ma'an sholatin aw nasiyah paling soli idza dakaroha man nama an sholatin aw nasiyah paling soli idza dakaroha man nama an sholatin aw nasiyah paling soli idza dakaroha. Jadi zaman kieu mungkin masih kana sare teu pohon teu salat teh salat teh eta ge dibagi dua anu sare teu pohon teu lajeng teh salat dibagi dua lamun teh salatna karana ngadul eta mah mukmin fasik secara hukum upami ngewa jeung teu percaya kana salat mah kafir murtad namanya. Karena dari mana masih bisa jamaah anu sare anu sholatin teh cul teh sholat lah gitu anu sholatin so anu mujawazah di antaja hujan anaman qotbat aw nama aw nasyah fal yusolli maka kudu sholat saja mah idza dakaroha di mana ingat saja mah kana sholat upami teh sholat teh kajadina waktu ieu teh haram bae mangga samarihan tos diuningakeun sabili teh ke umat utamina kana teh samari teh jadi udah dianggap dosa letik ulah
mayoritas juga ya. Nyaba sholat di mana? Sholat lah, berarti sababnya ada di kayak itu, berarti kayak ini. Kalau tidak itu. Jadi ayah sabab mutaqaddim ya sabab mutakhir kira mana gitu. Ayah kan naraskeun ari salat tahiyatul masjid eta lebat ka masjid jadi sabab itu. Terus memang sholat id dan sebagainya sholat. Sana pikir apa upami sababnya dikapungkeun ke waktu santri waktu sebagai ziarah. Kapungkur teh pan ada asar mangkat teh didorong kok teh. Habis teh sholat sabab sebelum asar. Sebelum asar. Asar itu serius. Dan asar gitu. Oh, asar. Satu asar tetepan. Asar Adalah asar, habis teh tepan safar gitu. Mohon itu waktu sawi. Tadi ya pamiatan tetepan. Satu asar non saya ngapain satu asar. Upah bisa pada asar kayak gitu, tapi sama bayar sama mutakhir. Cek dia mah cek. Kayaknya intensi sama pada asar. Yang sama kita saya siapa dia tamat kita kayaknya jadi sabab mereka dapat dina kita dia dari upaya curahnya menterapkan. Apalagi kaget pemikiran namanya sholat itu. Kamu tak keterbatasan kamu apa di sana. Dan mana kena sholat di sana support Tuhan. Kita ditinggal ya kira-kira. Kayaknya jadi orang ke masjid itu. Tapi upami dina waktu mancarana asal tekeng deh. Waktu mancarana baca tadi. Nah, kata ke masjid setiap lepas ke masjid beribadah. Pada sebenarnya sholat ini sok rada hari kene. Sholat kita jadi dina ayat sabab. Pada hari-hari biasa mah kecuali Jumat. Jadi Jumat mah upami keur mancaran urang aya salat sunat tapi serius yang lain di Mekah sareng di Madinah. Di Mekah saya waktu haram, di Madinah saya waktu haram. Kayak salat sunat. Apapun sholat sabab teh kedah di perjalanan wae. Apa teh? Kita dari dina sapina mah salat sabab teh kalebat anu meunang teh nya hareup ka kita. Untuk menang dengan hadap kaki berarti panaya dua ini sholat sidatul hawa dua sholat sunat tanapur dina waktunya bah model dina kendaraan dina mobil dina motor dina kuda atau bahkan dina di lempang oke sholat sunat terkedahnya ada kaki nah lamun anu lempang ya terlepas lempang itu waktu ruku dan sujud mayuna kaki lah tercari kira lempang teh dina waktu tasahud sareng maca Fatihah nah ya kitu cenjarnya salat anu mampu salat sapertos itu tadi da apa macan kanulian kemudian lagi di panina kendaraan mah cekap bae ruku sujud ku isyarat mayun ya kan ada kudu mayun bolor aku mah mobil kalau nggak pernah bahwa sholat sapat gitu ayat kerja apa hari ya edeknya apa deh edeknya apa di atas tapi malu saya lupa deh kamu kada keluar lagi kamar harus kada di luar bumi lagi kada di luar bumi upami di kamar kada niatnya mah teh di lamang kamar niatnya teh kita kudu ke nyapa nggak nyapanya kami minta di bumi ini lah gitu kan. Jadi ulah waka keluar di bumi minta namanya tika ulah di kamar kan. Keluar di kamar itu kudu bisa lagi di keluar kan. Ya coba ini sholat sunat sapa itu di tengah bumi lah gitu. Ayo pagi tadi di hatosan banyak nage nah bacaan mereka macam mawi kada badak kada tos keluar di bumi anak punya bana anak pun jaraknya bisa meter 2 meter tadi perhitungkan asal gesnya ini teh ke ini teh
Kalau pamita lima mamang minta pan eteknya mana ge eta nu di bumi keneh mah. Nu di bumi pengen ya nak balik pencari. Nah kayak gitu. Ba'da sholati subhi ila satu sholat subuh tos makruh wa tastamiru jeung tetep naon al karohatu makruh hatta tatmu'a sehingga yang bijian naon asam su panon poe tah ieu mah penting waktu bijiana kan engke tos bijieun masih kae makruh kae itu bikin ka teu makruh janten sholat duha tadi dia pengen kunaon ngisi eta waktu ya, ngisi waktu mungkin ada ku sholat mah teh kenging sholat mah teh kenging kunaon we amalia kalau buat pengen amalia sabaraha subuh mah kalau betan wan naharo mubsiro jadi beurang mah cenah keur tunggulah tingali penting keur istirahat hari beurang mah keur tunggulah tingali sawah tingali domba tingali kebon itu wan naharo mubsiro teh ulah dibalik hari beurang hari penting kalau luka eta penting teh sadayana teh saya makan para ilmu alian di dalam waktu kabagian pentingnya sama saya naon sare pikiran yo pami sare pada subuh komo dia puasa kita mah deukeut jeung fakir teh mata fakir teh ka hartos eta batur usaha ieu sare teh ka hartos teh namo lancingan bari ngadeg teh ka namun tapi kalau ulama tadi sampai kalau ulama para percaya yang orang cingan ngawitanan bari ngadeg eta nu naon kaitan mata dikusruk tadi tapi walau alam ulah dihartosan mata fakir niuk nana niuk damar niuk lilin dengan hubungan tapi eta kalau ulang perlu dikepuk baik emut kan saudara rencana orang besok dan kaku kami tadi bekalan teh serba kiran lah udah bari sekolah dia di waktu ameng ka apa intinya malah kacan buncis apa dongeng efek aja ka bumi mandin jadi kagama mana sediaan selalu kita BHS anu awis ya kita efek ngano ai tos di zaman ngano dilancing ngano di sini ada balik cari kata kunci ramo manis melakatan ai itu teh sok naon we ambil ke melakat sok ka mana kita ke Jakarta kayak kata efek teh hetaran jadi kana mobil ke Jakarta mobil aja jadi sukses maksudnya jadi sukses dari PT benar di emutan tadi lancing ada gede orang mah karena yang orang bari cari mah ya bari ada jadi orang bari cewek ada ngomong lancing gitu jadi terus kata tanda aja nama ini kan hari ngawat kira taman apa emut kan hati-hati anak ulama jadi anu mau sarungnya pandu kali kira awan teh terutama cek kesehatan eueuh bari cari eueuh bari ngadeg teh sabab cek nabi mantos makruhnya ari cek medis teh sabab cai teh langsung kana organ tubuh naon pang pentingna teh mun motor mah karburator mohon dan kana naon ginjal eta upami eueuh bari cari bari ngadeg teh langsung kana ginjal itu melalui kirang saya ay baheula teh ditaliti masabab makruh eueuh bari ngadeg ari aya nama cek medis sami saya pagi kamari pun teh anu tirama kita ginjal alhamdulillah siksa rehat teh ayeuna di sana ka Sumedang diuiskeun deui panyawatna bocor ginjal terus beresin darah anak apa namanya pada
terakhir. Puasani jeung ari nu kaduana eta as-sholatu sholat anu tetep indatu nihan dina nalika bijil panon poe aya tadi masan pas sholat subuh aya nama dina nalika bijil panon poe. Ida tolaat di mana bijil naon panon poe hatta tatamala sehingga yen sempurna naon panon poe. Watar tapina sareng luhur naon panon poe kodroluhin kalawan saukuran satumbak piro il ayani dina paniari panon maksudna ulah diukur ka ditu ulah tinggal kira-kira tumbak zaman Rasul mungkin aya ukuran lah batas pondok gitu kira batas panjang batas pondok aya penting kira laku mana di tempat sabara subuh teh 2 jam. Upami ayeuna subuh jam 4 langkung 22 dua-duanya langkung 22 beres tambahan 2 jam lagi 2 jam eta seep waktu makruh enten cekap kangge sholat duha ini enten ukuranna besokna tadi oge sholat sebeura kahoyong apa ya sokan isi kita witir apa witir ay bulan puasa besok 3 jaladi itu witir sagetu eungapnya turu da sok maksa gitu. Nah hari bulan Syawal tuh sok jadi haroream lain nambahan jadi 5 lain nambahan jadi 5 ya tong itu apa we pribadi kadang-kadang sih tapi sholat itu saya sadayana aya wallahu a'lam eta hikmah nama naon sababna sabab cenah zaman kapungkur aya nu ibadah ka panon poe meh teh sarua baru aya baja hitam aku anak matahari tinggal pokok zaman mimiti apa gaduh TV 40 anak hoyong ningali baja hitam itu bahasa teh aku anak matahari jadi aya jami anu ibadah ka panon poe saja biti umat kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ibadah teh kana panon poe ku Nabi Ibrahim pan teu kaharti manya cenah pangeran sakapun kana ieu penting eueuh panon poe dan hikmah nama sakitu aya Babaris wali Bapak terasa nikahkeun anu biasa laki laki ulang terus bapak teh ali nikahkeun dengan laki laki ada sebelas kieu raina seperti rakana gitu bagian dari rakan dan dulu raka istri terasa nawadia ali nah ngalih ka raina asal kita hakim itu ari pemenang apapun dan ari hakim mendapat solusi terakhir hakim manakala aya anu leuwih akrob langkung caket ka ieu heula apa itu upami aya teh tujuan ku bapana atau jauh ini anu meunang ku hakim tapi aya dulurna tadi cek apa pemahaman apa hakim mah enten jalan solusi terakhir jadi kadulur heula insyaallah tapi walau upami aya tos dia bentrok paham cek apa upami ningali kana makna wali ayat tartibna teh kapan hakim terakhir bapak aki buyut bau tuh dulu rasa indung sa bapak dulu sa bapak kemudian mulai teh aya paman tuh anak paman mari ka dulu heula mohon dan kapur aya ge anu ya kira kahartos mana diterpas jadi dulurna aya di makadah ku hakim alasanna pada tebih pada biasa kalau hakim
ngawakil. Upami wakil tina apa matesan. Upami upami capan kadah akhirnya video call parku surat ke kenging ngan syaratna upami wakil ku surat nu dititipanana kadah dibaca ya tah ieu teh titip misalnya kadah dijentrekeun kanu mawa surat teh ieu teh kata-katana rek ngawakilkeun ka kasih anu tak batak saya mah dibejakeun eta pan cacat-cacat ku surat kayak gitu. Ada upami jam kebuna terus pertes daya macam zaman saya apa itu jam kebuna. Ya upami ijab kabul selalu memberikan anak wakil apa. Wali di Mekah jadi upami jawab tuka matur jawab tuka wa ankah tuka. Jadi aikap mana hareupeun secara jenis teh buka jawab tuka mah anjeun pada benten sareng rasul kan rasul kan kita bihoge tapi cacat tadi jadi hari waktu mah jawab tuka wa ankah tuka teh kada saya di payeunan cek mah mata upami ayeuna ayo ngawakilkeun mah biasa dina HP video call ka kuping ka tingali karena upami wali na di ditu mah asa cek apa mah tapi itu kan harus kan misalnya sih apa mah asa mending kana wakil sabab jabat tuka dirinya kap muhotob teh secara fisik lah gitu ya dina domir nama gitu domir mah anjeun pan kadia hareupeun sok saha sih dapur gambar asa beda ku gambar jeung syarat mah Pamini bubur sarima munda dan masih itu jam kebun ulin HP teh ya apa ge asa teu main ulin kana wakil dasar apa dasar menangkeun hataroskeun kalau saya kalau paminaroskeun apa ayo kebun lagi ya anu bagi teh paman dah tulisan ramanan tukeun kita putar disebut anu paman teh lu paman ka hiji saeun eta tikeur saeun we paman ka hiji ai suruh ka dua kaula mah siap asal aya izin ti kitu ti ka hiji ai itu teh ka hiji teh so izin we ulah untuk kayak gitu ya karena sanggal situ di sana mesti keresahan kayak gitu darinya kan semua kamu mama bisa disebut mama kan ibu mama kedua nah misalnya mama kayak gitu keresahan apa boleh gitu kan kedua kan kaki mama gitu tanpa sedikit gitu biasa pak darinya itu disebutkan cuma amul awalun daya daya amul dulu di masa marihan dan mari terepat upami dulu tiluan ngawakilan anu ngawalian teh dulu anu pang gede menang dua jadi saksi nah lamun aya anu lanceng ya teh kani duduana jadi saksi anu hiji ngawalian dulu ya penting dulu ini lamun ngawakil kayak kumaneh misalnya kudu kadua dan ngawakilkeun teu meunang berani sakit aya masalahna kitu beda itu walina kayak lamun bahasana aya ngawakilkeun tanu kadua tanu ngawakilkeun lah hiji mah teh ada di sakit amun kuwi tanu kedua aya ge masalah kitu ada kasus kaburi itu paman wali nyata suami lami namanya sadar aja ai sakawit no mukrohi we paksa kada ngapa dia kuwe gitu itu suami lami sadar paman kayak gitu nyawa ini aja kabul mah bila mukrohi itu dia mau kasih kabul nang sadar tak jadi tafsir ini jadi mah
enggak, jadi kene wae. Kok apa itu nih? Tarik kita cari. Kalau ama itu lah. Jadilah usah keripik, dari ikan. Masyarakat apa mudah. Tapi memang di atasan memang anak laut. Tetap ini. Nanti itu juga, ya kan, nabi saya kan apa? Pendirat itu kulantik pada dekat. Dan kasihannya. Kalau masyarakat ini Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 7 rokas dadah akhir apa? Wa malam yastati minkum qawlan. Wa bismillahirrahmanirrahim. Wa man jeung sing sahaja lam yastati anu tawasa sahaja dewasa teu mampu minkum tiara jeung kabeh taulan karana beunghar taulan karana kabeungharan aidinan tegesna beunghar di ayan kiha karana yen ngawin sahaja al-muhsonati kapirang-pirang anu diraksa al-haro iro al-muhsonati masih nasab masih katro hari haro iro mah upata haro iro anu merdeka al-mu'minati anu iman huwa ari mu'mina jaro berjalan alal golibi kan goli para mafhuma mangka saya mafhum eta anu bukti lahu ka anu goli maksana kumaha merdeka lamun teu iman itu maksana mafhum nama pamimma malakat aimanukum pamimma mangka tina salena perkara malakat anu ngamilik nasaha ayat naon aimanukum pirang-pirang amat arajil kabeh ayat diulang yang kihu anu ngawin sahaja min payatikum ti pirang-pirang pemudi arajil kabeh al mukminati anu ariman wallahu sareng ari Gusti Allah eta a'lamu anu maha uninga bi imanikum kana iman ahli kabeh fattaku mangka kudu ngalap cukup ahli kabeh bidohirihi kana dohirna iman wakulu jeung kudu wakilu jeung kudu masrahkeun ahli kabeh asaro-iro ka pirang-pirang amat ilaihi asaro-iro kana pirang-pirang rahasia ilaihi ka jalma ilaihi ka Gusti Allah sebab iman jeung beriman ka zaman masih kena rahasia tapi kudohina wae udakeun wa kalimah syahadat teh saja bisa fa innahu mangka sa'iyana Gusti Allah eta al-alimu anu maha uninga bitafsiriha ka na tafsilana mu'minat waruba amatin jeung loba amat tabdulu anu ngunggulan saha amat al-hurrata kanu merdeka pihi dinu ngabukaan amat wahada jeung ari ieu eta ta'lisun ngalundeng binikahil imai ku nikahna pirang-pirang amat maksudna lamun nikah
bijaksanana minten teu tiang lampu mas kawin geus haja dina terima ngawin tamat wae sabab loba amat anu melebihi dina sanes kantena boh upama dina kacantikanana dina ngahidmatna kecil jadi tapi di urang makaya gaya gaya baduku mari sawareh aranjeun kabeh eta tetep min badin ti sawarehna ai antum tegasna ari aranjeun kabeh wahuna jeung pirang-pirang amat eta sawaun sarua bae bidini dina agama pala tastan tipu mangka ulah nyegah aranjeun kabeh min nikahihina tina nikahna pirang-pirang amat pankihuhuna biibni ahlihinna pankihuhuna mangka kudu ngarawin aranjeun kabeh ka pirang-pirang amat biibni ahlihinna kalawan idin ahlina pirang-pirang amat kita sayyidna sayyidahna gununganana walihinna tegasna anu ngurusna pirang-pirang amat wa atuhunna ujurahunna wa atuhunna jeung kudu mikeun aranjeun kabeh ka pirang-pirang amat wa atuhunna tegasna kudu mere aranjeun kabeh ka pirang-pirang amat ujurahunna kana buruhna pirang-pirang amat muhurahunna tegasna pirang-pirang mas kawinna pirang-pirang amat bil ma'rufi kalawan kasayan min gueri mutili kalawan tetalangke kena amat diingkekeun mas kawin atamun mampu gede diletikeun wanaksin kaladeung teu ngurangan muhsonatin bari anu diraksa apa ipa tegesna bari anu diraksa halun eta jadi hal guero musafihatin sarianti anu jinah guero musafihatin sarianti anu jinah zaniatin tegesna anu jinah zahron kalawan terang-terangan wala mutakhidati ahdan jeung teu pirang-pirang anu ngajadikeun wala mutakhidati ahdan jeung teu anu ngajadikeun ahdan sasamaran lah gitu dina anu terang-terangan akhilai tegesna pirang-pirang anu sumuh makana sesamaran ya jenuna jarina jama-jama dihina jama-jama dihina ka pirang-pirang amat siron bari rahasia baida uhsina tuluy mana-mana diraksa saha pirang-pirang amat jawazna tegesna dikawin saha pirang-pirang amat wa pikiroatin gereter sawarena bacaan bil bina'i kalawan dimabikeun lil fa'ili kana fa'il tegasna ma'lum nanti sanes uhsina sonna tajawazna tegasna ngawin sah kawin sah pirang-pirang amat Pain atayana tuluy lamun ngalakonan sah pirang-pirang amat bipahisatin kana kagorengan dinan tegasna dina pa'alaihina mangkaya teka pirang-pirang amat nisfuma ari satengahna perkara alatep alal muhsonati ka pirang-pirang anu diraksa dina upami kumaha mun muhsonnya kita dikata ada upami mun panu upami gue muhson mah apa yang muhson sapaehna mun sapayana terus anu gue muhson masa 100 tenggelan ari satengahna al-haroiro terus pirang-pirang anu merdeka al-abukaro anu parawan ida janaina di mana jinah sah pirang-pirang amat
tidak banyak dina sapirang-pirang amal minal azabi dina siksaan. Oh, terima dia langsung diri setengah kita 100 setengah. Al-hadi tegas nangahad payudladna mangka dijilid saha pirang-pirang amat homsina kalana kana 50 wa yugrobna yang ditunung saha amat nispa sangat tinggi setengah tahun paling merdeka mah 100 yang ditunung 1 tahun diusir ini mah setengah. Wa yuqasu jeung dikiaskeun alaihina ka pirang-pirang amat sahal abidu pirang-pirang abid yang lalaki. Walam yan'al jeung tengah jadikeun naon al ihsanu ihsan tegasna ngaraksa sarton kana syarat diwujubil hadi kana wajibah bali padatin balita karana maedahkeun bali padatin balita karana maedahkeun larut mak gayaran jam etam bukti alaihina ka pirang-pirang amat aslan sama sakali. Ayat-ayatna nauzubillah min dzalik ayat berita yang di kampus pergaulan bebas lain antawis mahasiswa jeung mahasiswa anu langkung disorot lah itu. Jadi antawis dosen sareng mahasiswa kira mahasiswa gitu ya. Amut kana dalam hadiah di Banten teh hangseueur dina berita anu aya dekan nanti aya bukan pengajaran dosen dekan rektor hadir itu urutan dosen dekan rektor itu ada nyayana bakal diresmikan. Jadi kekerasan seksual teh diurang naudzubillah min dzalik. Bahkan itu mahasiswa kene aya mada cek beda. Jadi rata-rata mereka nilai sae dipermudah segala bahkan keluar kuliah langsung di damel. Jadi rupa-rupa belaan sedangkan upami ayeuna uping berdaya gempa 8,9 bakal aya gempa 9 nungguanna geus loba kalau upami wataro kasiron min hubiyusari unafil ismi wa aklihi musuh tak ciri-ciri Yahudi taranginas kana maksiat akan dilindungi wa aklihi musuh tak ayeuna panyuap geus hal biasa. Mawi ieu mah satantelan sarangan bete hukum zina terus dina Islam parantos ngatur sedemikian rupa bagi ayeuna mungkin lamun teu diatur loba anak anu terlantar mungkin boga loba kolot anu terlantar loba anak anu teu diurus mungkin mun geus kolot manha anak wal aya anu ngurus lah dina Islam pan aya kewajiban kolot ka anak kedah kieu mungkin tos maka tersebut aya kewajiban anak kakolot dugikeun ka aya wajib ngaladena kedekan ombehan manakala BAB kahampangan manakala tos dibakan itu kewajiban anak kakolot lamun ayeuna hukum pernikahan geus diabekeun bakal budak-budak kolot mungkin bakal loba kolot malaika kalau Islam aturan maka tidak saya nalah itu. Jadi tapi ayeuna geus seueuran seharusnya diurang teh gitu. Tapi urang jangan terlalu jauh kan. Adi lingkungan urang. Nah, eta mah pangawartos ya da beja tina TV. Itu beja tina TV. Anu mungkin ka urang hati-hati diri. Sok ada cara abot. Supaya pengen kan
Ros, Takli, Takri, Nasori, Ros, Sati kuning dan setara. Lapat nak dihepat lalas kenai. Secara mana dan koma, secara pemahaman. Mudah-mudahan sesuatu dapat manfaat. Lalu pemahaman anak saya mata bukti jadi emas dari sini belajar kita. Apunnya dikira-kira saya manfaat saya apa? Ku angkatnya kepantaran apa? Turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singkat yang enak.